Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng simkuring dina acara ngadongeng. Ngadongeng Sunda mamanawian bahan katampi ieu karangan simkuring nyalira manawi kaanggo. Dina jejer cariyos hianat ka pamajikan bagian katilu. Urang neraskeun hanca nu katuna dinten kamari. Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang kawitan wae ieu dongeng. Mangga ka mitra baraya dulur-dulur saudara salam dunya. Mangga maranco manco. Kocapkeun kamari teh Adun jeung Usep rek marulang heula. Malahan mah dibere diskon gitu nya mulang biasa jam 4 ayeuna mah jam 2. Da aya rencana aya pagawean sejen jang Adun. Geus mikeun kunci cing laleos teu kungsi heula nepungan Pak Haji, Ibu Haji nya Bu Aminah dan Sukarta. Tuluy ye kepat laleumpang nuju ka jalan gede pamotongan aya. Beras weh nepikeun ka jalan gede anu ngahubungkeun antara Lemang jeung Sukajadi ka Paris Panjapa kadinya ka kebon kalapa kayak kitu nya. Teu kungsi lila beus Damri datang cuk celak we naraek maranehna kanu Damri jurusan anu ka Bepas tah ka kolong jalan tol tah baheula mah duka ayeuna mah geus modern can pernah deui ningat ieu anu Damri. Song ja kitu gek ke Dariuk teu kungsi lila konektur song kertas karcis dipikeun song atuh marayar teu talangke. Da kabeneran lebah dinya can pinuh teuing rada pinuh mah geus rada kaparapatan eta tah Sopati mana ieu mah geus rada mulai jungjleung kana loba tuluy pinuh we. Teu kakocapkeun di jalana nepi weh ka pangbeakan beus Damri. Didinya naraek deui we ka kidul kanu angkot. Geus tina angkot teh tarurun di terminal. Kumaha rek kanu eta kanu ojek rek leumpang wae. Sep. Oh, Adun nanya ka Usep. Lempang we lah, lumayan. Bari ngajag-jagan tuur ongkohan kenda beurang keneh ongkohan. Ah, kanu ojek ge bae yuk ku dewek bayar lah. Kanu ojek we. Oh, cenah naon atuh kitu mah. Bae make jeung teu kudu pangmayarkeun ku didinya da aya. Oh, lain bae we hayu kanu ojek. Ojek narawaran celuk celak naraek jewang kanu ojek. Terus naik ojek teu kakocapkeun di jalana eureun weh pas pelebah jalan jajahan nalah jalan jajahan jalan gang we kitu nya mitra gang rada gede. Turun si Usep maju ngawetan si Adun maju ngulon maju ngaler. Tarurun tina ojek. Sep, urang eta Dun urang teu heula atuh nya. Urang mah mawa katurun di dieu harek teu hareup we. Ka warung heula. Oh, sok atuh teu naon sok. Oh,
adun maleos selempang geus nepi di lemur Citanuk ngaranna teh lemur Citanuk duanana adun jeung Usep teh orang Citanuk ocapkeun di jalan ngaliwatan lemur Cisaga keur kitu maju ke Lempang gitu nya arek ngajugjug ka imah maju ka imah pek teh aya belah kalerer saeutik kuduna mengkol kawetan adun teh ari pek ningali di pos rona aya Jang Dana si Dana da sahanteuna gitunya babaturan da Cisaga jeung Citanuk mah kahalangan ku gang katidina ku jalan heup anu tadi anu ojeg belah ditu Citanuk kabelah dieuna Cisaga ka dituna Citanuk pedah Usep pedah adun kolotna aya di Citanuk ka Citanuk heula kabeneran panggih weh aya nu Campegog Campagug jeung Ngabagug gitu di kantor Rona di pos Rona geuningan keur naonna ieu we kuring mah dieu isuk-isuk nepikeun ka wayah kieu di dieu we tinggal itu kuntung pahpir balatak kunaon atuh yeuh aya cai yeuh cai limun yeuh limunnya mitra baheula mah namun teh pucuk lah bae urut urang sesa da loba keneh ketang kerek kaenum saeutik heukeun bae hanaang urang ka tadi hayang ceuk Jang Dana pek bae atuh aing kunaon ngahulang wae di dieu nyata lieur ieu teh lah pamajikan amuk-amukan wae malahan mah tadi mah hampir perang Baratayuda miti Baledogo emer ku pamajikan terus ku Truk Panci terus disiksa ku Sapunyere rek ngalawan da aduh pamajikan eusian beuteungna ayeuna baruk baru keserek rek budakan alhamdulillah atuhna ari kituna mah ulang teh lah rada ieu naon teh rada atoh teu atoh geus 4 bulan yeuh nganggur cik atuh milu sugan aya di ditu atuh jadi tukang naon we ari pagawean mah da canita dunungan ge gawean da adun ngadongek diu lain urang mah asa bingung ieu teh nyata bingung urang ge ku dunungan dibere tugas alah rada berat asana teh laon dudungan naon rada berat kumaha dun bae sok lah ya pigawean mah ku di dieu digawean sabisa ingkah we heula ti lemur aing asa rieur aduh lamun teu seug lain pamajikan gaplok sakali oge moal tinggal ngeurek ulah atuh lah kitu ka pamajikan mah hade goreng ge pamajikan komo sakedeung deui rek jadi indung budak ok adun ka Dana nyarita deui hari kitu mah dah dun urang teh bararingung ieu teh
Geus era mah era da euy gari geus kumaha ieu ge teu balik-balik kita tadi di dieu we paling ka cai eta ka walungan paling geus beungeut nginum ge aing cai walungan sumur getang nginum mah mun tadi ka cai heuh ka walungan sumur nu Mang Ara anu deket kebon awi geuning aya di dieu. Oh, atuh gesek ieu atuh. Oh, urang teh dibere tugas kudu nungan rada bingung da ah. Lain tugas naon atuh? Cik atuh omongkeun ka urang sugan urang bisa migawena. Ah, da atuh ari di dinya mah geus boga pamajikan atuh. Geus boga pamajikan mah kumaha ayeuna keur eusi. Oh, keun bae atuh cik naon cik hayang nyaho pagaweanana. Lain digawe euy. Ah, berat urang ngomong keunana sieun cuceo di maneh. Anu sejen. Oh, atuh make jeung cuceo sagala make jeung kudu mang omongkeun. Cik atuh lamun heueuh aya pagawean lah tong ngabibita atuh. Bae gawe naon we. Paribasana rek naon oge. Ieu babadan jukut ge bae lah naon we atuh. Heueuh ari kitu da mah nya. Lain euy kieu heueuh tapi jempe yeuh tong loba omong ka sasaha. Naon kitu? Naon kitu dun? Lain euy. Urang teh titah neangan jelema. Bae rek nu boga pamajikan arek nu lengo. Titah neangan jelema heuh lalaki maneh malah kasebut. Lumayan we kitulah da kaasep maneh teh lamun di dangdanan mah. Cenah dan. Oh nyoh muji-muji ah. Urang mah teu butuh pujian. Cikah udud atuh boga heula udud. Poho ieu. Rek udud ieu. Wah, udud kota euy. Kes we atuh diseungeut. Lenyun udud. Lain naon dun. Pagawean teh ari jeung ududnya. Lain rada berat urang arek ngabejaanna ge euy. Da besi ieu atuh da maneh boga pamajikan jabakeureuneuh majikan maneh keur hamil geus sabaraha rek 2 bulan sabaraha 2 bulan leuwih. 2 bulan. Oy lah aing bingung euy. Rada bingung gung urang teh sidikan dun. Aing kieu dunungan urang nya. Jempe tapi tong ngobrol ka sasaha maneh. Kita neangan lalaki nu lengoh atawa nu boga pamajikan, nu daek nu boga pamajikan ge. Kita ngawin anak dunungan euy. Kumaha? Kumaha dun? Lain titah aya anak dunungan. Wah. Nyakal we aing gua pamajikan euy. Matak oge da urang mah matak ge teu wani nawaran ka di dinya teh. Di dinya oga pamajikan. Pok adun. Tapi euy, aduh. Geulis mah pasti jiga nanya dulu euy orang kota atuh. Wah, anjir, geulis pisan. Lamun urang teu inget ka budak bae aing nyan ieu kawin deui. Oh, kitu urang kitu dun euy. Balik sia mah. Nya maneh arek. Itu pamajikan maneh pan keur rek 2 bulan leuwih atuh.
itu mah 3 bulan leuwih. Reuneuhna nu ngareuneuh heuh ieu bobogohan. Heuh biasa we mahasiswa mah kitu nya, mahasiswa di kota. Euneuh aripek teh lalakina kabur geus 5 bulan, maju 5 bulan. Hamil ayeuna 3 bulan leuwih. Neng Rika ngaranna ge. Nyihir euy. Halus ngaranna ge. Kos ieu anu Rhoma Irama Rika. Heueuh. Nya Neng Rika. Ok adun. Pasti gulis nya dun euy. Mitra. Dana rada kapancing. Kom asa naon? Lamun ieu teh mah aya hate gitu. Oh, aing kumaha euy lamun ku urang da urang sirik boga pamajikan atuh. Teu. Dana eta mah kumadinya. Urang mah da ukur lain da tadina mah moal ka didinya keuheuh moal ngobrol nu kitu, kitu ka didinya. Ngan heuh da. Ah, didinya daek syukur henteu urang rek neangan. Isukan ge poe Minggu. Mitra wanci geus rek maju ka magrib jam 5 leuwih. Urang can balik ka imah ieu teh. Dan kela tudun baturan heula sakedeung mah urang di dieu. Kumaha tah kira-kirana lamun urang euy. Bener kitu. Aing mah teu lieur neangan ah. Ngan lamun ayana naon aing tong dibabawa sia. Api-api maneh mah beda we jeung urang gawena. Kumaha lamun kitu? Tah geus alus deui wae ti maneh euy. Cara teh pok dana ari keur urang mah kep bae ngan pokona aya naon urang tong dibabawa. Mun maneh arek isukan ge hayu jeung urang ka ditu. Pabebeurang we tong nyokot peuting lah tong nyokot sore. Kajian jam 8 di dieu atuh. Ari arek eta oge. Euy kae urang pikiran heula ku urang. Urang pikiran heula kumaha yeuh. Gesek ieu atuh hayu alah balik heula urang katen urang heula we ka bapa urang jeung indung urang can panggih. Dari pamajikan mah dikolotna. Paling urang mah ka pamajikan mah 2 minggu sakali. Pamajikanna mah dikolotna mitra si adun teh dikolotna lain di daerah Bandung, di daerah Kulon, Purwakarta pamajikan si adun. Kan kabeneran we dititah dibere tugas bari ka kolot cenah kitu sakalian. Ajan saminggu ka kolotna, saminggu ka ditu, kadang 2 minggu ka ditu ka kolotna saminggu kitu Jadi ngalongokan ongkoh kolot pamajikan kacumponan. Geus we kieu atuh hayu milu heula katen urang. Eta dan rek adan ieu. Ngahulangna ten urang ngobrolna ten urang. Lain ngahulang di dieu hayo disangka nu gelo maneh. Keur mah jeung air. Aduh bener ku pamajikan. Asa hargaan pisan sapunyere hiji kuat ka awut-awutan, emer kuat ka beulah euy ditinggangkeun ka nu sirah urang. Terus panci memburber malahan mah nyingkah titah nyingkah euy aduh aing peureus euy kanu hate euy nyeri. Bako nu mitoha ge ku aing gubug ge kabeh ieu sabungkus jeung papirna teu gableg aing teu boga euy. Can ngopi-ngopi heuh geus atuh hayu ah. Den urang heula.
Urang katen urang ngobrol katen urang monok-monok ten urang daripada di pos hansip mah. Ayo we disangka naon. Mitra sajerono sajeroning brau we kitu nya. Laleumpang maraju ngajugjug ka imah. Aduh, sajeroning di jalan rada naon teh rada tepuguh rarasaan ke sidana. Rada pikiran teh rada kaditu kadieu dilema lamun ieu mah jadi pikiran mending gawean gitu di gawean kitu cenah. Ning laksanakeun atau kumaha. Sajeroning di jalan teh ngecebrak we hatena mah. Jarempe da. Tekung silila anjog gaburuan bogakeun pagar awi. Tekung sila teras. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha tadi luar. Wing adun bah. Dun. Burang keneh euy biasa nama lewat isa geuning kadang teu. Ieu mah magrib geus nepi di dieu. Nya bah warang dunungan. Mulangna tina jam 2 leuwih tadi teh ti ditu teh. Dunungan rek init cenah. Oh, rek jam bae atuh ari dititah ku dunungan. Geuning geus balik dun. Sok inungna. Inung si adun. Syukur atuh dun. Rek tuang heula tuh, rek kacai heula. Geuningan jeung jang dana ya teh. Sok atuh kala jararo, ulah di luar magrib. Kok inungna jang dana inungna si adun. Assalamualaikum abi. Assalamualaikum bah. Ma. Oh sok jararo sok wah di luar magrib anguran ge urang ka masjid. Abah ti heula atuh rek ka masjid Bisi ieu yang geus adan leos atuh si Abah nama ini si Abah Bah Udi. Bah Sudi. Bapana alun mah. Asuheula mitra. Urang lajengkeun deui. Kocapkeun atuh gugek we. Si adun jeung si Dana. Jang Dana jeung Jang Adun gitu nya. Jang Adun boga imah. Kumaha? Dun. Arek wae maneh. Rada di pikiran heula. Jika tuh maneh gerek kacai, urang gerek milu kacai mani lah ieu geus sapoe ieu. Teu mani. Eukeun atuh urang heula nya, dagoan heula sakedeung. Tu leos ya kacai. Ima sumur caina teh nya. Ima biasa. Geus kitu mandi, bersih geus naon terus salin. Urang milunya milu kacai, ma masih abdi ngiring ibak di dieu.
pek teh teuing. Jeung adu eta jeung dana pek teh teuing kop jig ge rek marani mah. Mitra teu kacarioskeun teu ka heuh nya teu kacaritakeun deui geus digancangkeun beres cep gancangna carita kitu nya. Si Adun geus disalin. Yo pake kaos urang ieu. Kahandapna mah arek jeung kahandapna. Ah da. Bae tongah kahandapna mah. Tah kolor atuh ganti we kolorna jeung kaos tah. Rada heuh bela ari kituna mah. Teuing beda aya nu dimaksud si Adun teh tah. Kopi mak. Kopi atuh mak aya. Heh aya teh heula atuh are hayang kopi hayang ngopi. Urang nyieun atuh. Nyieun si Maasih teh. Geus beres dicai beres salat naon teh gitu. Si Adun mah jeung si Dana Jang Dana jeung si Adun teu sarolat. Keur men cenah ngomongna teh kos ka awewe wae nya mitra. Geus kitu datang we si Maasih moci kopi 2 gelas. Yeh atuh arek ngaropi mah yeuh haneut panas keneh kade. Tah Ocapkeun heuleuh mitra waktosna ka Bujang Seep hapunten nu kasuhun sanes kirang sono nya masih keneh ieu keun enjing urang teraskeun deui dina jejer carios ngahianat pamajikan karangan simkuring mugia janten panghibur kan hiburan gitu tanapi layak didangukeun tong hilap di like di komen di subscribe di channel Sunda Bandung Kidul sareng simkuring Kang Gugun. Sakitu nu kahatur hapunten di simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.